Ah, si goblok teh lapar ieu euy warna teh. Kuat teh. Ayo ayo urung pun euy endang. Urung gitu euy. Heh, sia tuh nanya ka uing. Naon? Oh, teu nyadar ya kah? Cuman lain maneh? Teu nyadar kumaha ieu teh berarti pahareup-hareup jeung dek teh. Maneh kan teu kuat lapar jadi teu fokus ka jelema oge dek kah, fokus teh kana sangu. Pantesan atuh sia masuk teh buta maga kitu dek kah. Nah, naon itu sengehna kitu daripada maneh eta sungut teh bau nasi goreng dinganan. Teu kudu sanes mah kitu, teu puasanya sia. Kamu nyambungnya? Oh, dia we tadi geus ngadang tahu goreng. Pantesan atuh bau nasi goreng. Ya kumaha kahareupna ayeuna geus batal kumaha diisukan ngae ka ituna sigana puasa teh kuateun 2 poe. Ah. Aduh, euy, kumaha euy. Kadang nasi goreng kepanggil si gabung euy. Ah, lagi suka lanjut lah. Udah si sabu euy karena naon? Bau barek kodin sia tah. Aing. Hai, naon? Naon leuheung ka dieu? Lain eta mah di naon nungguan awe eta kodin. Lain yo, ieu deka tiga snack euy deka aduh tiang listrik. Eling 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 eling. Hah? Baca dahar. Minta ada orang puasa. Oh, puasa. Mereka ketampuan teh asa ngahimeng kieu teh. Itu tiga snack kan. Eling euy keur puasa euy. Naon puasa? Puasa deh kan. Ngebut bau nih mereka. Ah, anjir. Ah. Tadi si Toto ke bau nasi goreng. Wah. Eh? Masih tahu tara puasa dah? Taranya? Tara saya mah. Oh, palingan atuh. Heeh, saya mah da naon tara puasa, aciri mun teh sok 3 kali. Gitu. Heeh. Ah, masih aya tadi mah dipeluk kita ini euy. Aduh, asa asa kumaha euy aduh. Ayeuna ngeunah dahar. Iya, re jelema ieu. Mending ku teu kuat bareng. Maneh karek gitu puasa tahun ayeuna. Hah? Karekeun. Eh, bukannya bibir mana mah bodas gitu nih, pasti baunya. Wah, baunya. Da wajar atuh nu puasa mah kieu. Teh bau eta teh bau kasturi eting lewat di selokan. Jadi kieu weh. Kitunya. Nu urang mah seungit teh hayang nyium maneh. Wah, nya seungit. Deka teu percaya deh bangun teh puasa seungit mah. Puasa tuh ayo maneh bu, pak orang berada yang lain menurut ge hayang nyium maneh, rek nyium sok buru ayeuna. Teuing deka asa teu cangcaya ka maneh deka pas al puasa jeung teuna. Rek kamari oge maneh mah sudah jajan es krim. Ngaco jajan es krim di mana? Eta percaya yuk, semua urang seungit. Iya coba. Wah, segitu. Gitu deh, bau selokan. Ayo balik ah. Coba ngaco. Oh, emang euy sih aing. Aduh keong.